Matak teu aya keringanan. Sok sanaos misalkan kondisi urang teu sepuh, teu ningali, tapi masih jelas pangupingna bunyi. Oh, inilah suara pangaosan misalkan di Asifa, datang. Oh, ini suara adzan, datang. Siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi waqafa wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala Muhammadin, salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma rabbana arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi a'udzu bika min hamazati syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukum wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim. Al-ayat sadaqallahul adzim. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Puji syukur milik Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat kali salam salalabina urang haturkeun ka baginda Nabi urang Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kapula wargina sahabatna tumugi ka umat anu pang akhirna, termasuk urang sadaya. Mudah-mudahan di aku sinareng ka aku jantan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sepuh hadirin wargi jamaah sadaya, alhamdulillah ku rahman rahimnya Allah tiasa dikempelkeun deui di rumah Allah Masjid Asifa dina raraga miharab rahmat sinareng ridho Allah kumalampungan ieu pamaosan. Mudah-mudahan Allah selalu merahmati kita, mengampuni kita, dan mudah-mudahan urang sadaya selalu dipaparin taufik hidayah wa Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah ayeuna tos lebat kana sasi Rabiul Awal. Asa teh karaos kamari muludan ya atas badai muludan teh. Allahu Akbar. Ieu tandana berarti sakedap deui urang teh ka mana. Uih nya sakedap deui pokona geus kisah arwih. Alhamdulillah. Sok sanaos urang seueur bunyan segala rupi karepot karesah kasusah, tapi asana teh lambi ya. 1 bulan itu rasanya 1 minggu, 1 minggu rasanya sudah 1 hari,
Satu hari rasanya sudah 1 jam. Dan ini tanda tos akhir zaman. Sok raoskeun ku ibu. Teka rasa cek ibu teh cenah kemarin teh Jumat enak geus dibalik. Subhanallah. Alhamdulillah, mudah-mudahan urang sok sanaos seueur punya kesibukan, seueur kariweuh kasusah segala rugi, tapi Allah masih memberikan kesempatan ka urang kanggo ngalaksanakeun salah sawios undangan anjeunna. Salat maghrib berjamaah diteraskeun kana pangaosan. Insyaallah mudah-mudahan kumargi maghrib menjelang isya itu sya'atul ijabah, waktu yang sangat luar biasa, sehingga orang tidak menyia-nyiakan waktu ini, diisi dengan nilai-nilai yang baik, nilai-nilai yang positif. Mudah-mudahan segala rupi harapan keinginan ibu jamaah sadaya senantiasa dikumpul diijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Anu teu daramak sing enggal disehatkeun deui ku Allah. Anu kariweuh, anu sagala rupi mudah-mudahan dipaparin kesenangan, kebahagiaan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah, ya Rabbal alamin. Mangga sakedap urang perhatoskeun punya ayat Allah anu diaos ketika mukadimah tadi. Sadaya tangtos-tos apal ieu ayat teh letakna dina surat Ali. Lain Ali Akram atuh, Ali Imran. Ya, Ali Imran, ya mah Ali Nurdin, surat Ali Imran. Ya, ibu sebatkeun Ali itu maralong we ka dieu. Alhamdulillah. Ali Imran, kinten-kinten ayatna sabaraha ayat. Keunlah tempatnya di pikiran teh. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Aya fi'il amr dina kalimat ieu teh. Allah miarang ka Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul katakan wahai Muhammad ka saurang Allah Subhanahu wa taala. Qul in kuntum tuhibbunallah. Kasaha Allah miarang ka Kanjeng Rasul punya kedah ngadugikeun nyatana ka urang sadaya. Uningatkeun ku anjeun Muhammad ka umat-umat punya anjeun. Uningatkeun ku anjeun ka hamba-hamba aku surah Allah. Khususna ka urang sadaya nu hadir dina ieu saat. Naon anu diwartoskeun ku Allah, nu diuningakeun ku Allah. Qul in kuntum tuhibbunallah. Saumpamina pami urang cinta ka Allah, fattabi'uni surah Allah. Maka ikuti apa yang aku perintahkan kepada kamu cik Allah. Naon diperintahkeun ku Allah, nu diarang ku Allah urang taat. Dan kewajiban urang mah taat naras ka Allah. Maka ketika khotib punya itu ngajantenkeun salah sawios punya rukun dina Jumatan. Ayyuhan nas ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Itu tiap minggu, tiap Jumat punya khotib ngemutan kadiri uge ka jamaah nu hadir umumna sadaya kaum muslimin muslimat. Ittaqullah, kedah taat ka Allah, turut ka Allah. Fattabi'uni, cek Allah ikuti Allah Subhanahu wa taala, perintahannya, aturannya, ya, laranganana, tebihan kurang, itu hakikat kurang mentaati Allah. Ketika kita menjauhi hal yang tidak baik, hal yang memadorotkan kita, hal yang menyelakakan kita, kita siap untuk menjauhinya, meninggalkannya. Itulah salah sawios jalmi nuju taat ka Allah.
Bahkan dina surat Al-Mu'minun kan diuniakeun punya salah sauyos ciri jalmi anu bahagia punya itu orang beriman, salatnya khusyuk, kemudian punya orang yang senantiasa meninggalkan perbuatan yang tidak ada manfaatnya, yang kurang bermanfaat kanggo pelakunya. Orang siap meninggalkannya, lebihanana punya itu jelas Allah. Anil lagwi mu'ridun, surah Allah. Orang yang senantiasa menjauhi perbuatan yang kurang manfaat. Bukan tidak manfaat, kurang manfaat. Udah jelas punya. Yang kurang manfaat tebihan cek Allah, apalagi yang tidak bermanfaat. Anu kirang tebihan cek Allah. Kunaon punya Allah mengingatkan ke urang seperti eta, tentu jika kita masuk ke hal seperti itu akan memadorotkan kita, menyelakakan kita, ya, menjerumuskan kita kepada jurang kebinasaan. Maka kata Allah, tinggalkan perbuatan yang kurang memberikan manfaat kepada kita. Tebihan ku urang. Seperti banyak ngongkrong tengah malam dan sebagainya. Kanaon rugina subhanallah, tidak mendirikan tahajud, salat subuh kasiangan, tidak melaksanakan. Itu salah sawios punya kerugian. Nu matak tebihan cek Allah. Tak urang nebihan hal eta berarti posisi urang nuju keayaan taat ka Allah. Allah tanya masihan garansi ka urang sadaya. Pami urang selalu taat ka Allah. Yuhibbukumullah. Allah cinta ke urang sadaya. Teras deui punya Allah mengampuni dosa urang sadaya. Dua nu baris dipaparinkeun ku Allah ka urang. Hiji, Allah mencintai hambanya. Dua, Allah akan mengampuni seluruh dosa yang pernah dilakukan oleh hambanya. Diampuni ku Allah. Innallaha ghafurur rahim, sesungguhnya Allah Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Apa kesimpulan dari ayat ini yang dapat kita ambil pada kesempatan ini? Allah perintahkan kepada kita, setiap manusia, setiap kita, setiap hamba, setiap manusia dituntut oleh Allah kedah mahabbah kasaha ka Allah. Cinta kasaha ka Gusti Allah. Ya, tentu cinta ka Allah sinareng cinta ka Rasul harus mengalahkan punya yang lainnya. Cinta kepada anak dan keluarga wajar, tapi jangan sampai punya melupakan cintanya kasaha ka Allah. Bahkan kan ku Allah diuniakeun la tulhikum amwalakum wala auladukum an dzikrillah. Ingat wahai manusia, kata Allah Subhanahu wa taala, jika aku menitipkan keluarga, anak, cucu dan lain sebagainya, harta, benda, pangkat dan jabatan, latul hikum, jangan sampai kita lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu diingatkan ku Allah. Ya. Urang masa sok jadan teu alasan. Baca kunaon teu ngaos, abi teh katitipan incu. Jadi teu ngaji. Wah, ayeuna mah da araya indungna ge. Penting mah baralik gawena ge. Ieu mah dihanap nasuk jadi alasan teh. Jadi dia mah da moal pati beda jeung teh. Nya sarua. Allah nitipkeun harta, keluarga, segala rupi punya ulah dugi kenaon. Justru hal eta teh janten kenaon punya alat supaya kurang langkung cinta ke Allah. Ya. Alhamdulillah ya Rabb, Engkau menitipkan keturunan kepada kami. Berikan kemampuan dan kekuatan kepada kami untuk mendidiknya, mengarahkannya ya Allah, biar anak ini betul-betul dekat kepadamu ya Allah. Ibu teh ngajarkeun murang kali, subhanallah punya murang kali dugi tiasa ngaos ibadah dekat kenal sinareng Allah Subhanahu wa taala. Kan ibu pahala, itu membuat ibu dekat kepada Allah. Ya, jangan sekali-kali kita menerima harta, benda, punya keturunan sehingga kita membuat lupa kepada Allah. Anak tidak pernah diingatkan untuk beribadah kepada Allah.
Terus ulah. Setiap manusia, setiap kita, setiap hamba mahabbatullah, cinta kasaha ka Gusti Allah. Cik kira-kira lamun ibu tas bicara tentang cinta ada pengorbanan enggak? Ada, subhanallah. Ya, naon dikorbankan ku ibu terhadap orang yang ibu cintai? Oh, tenaga, pikiran, harta, pinter pisan ibu. Komplit disebatan ku ibu, subhanallah punya emotanana tangagina segala rupina, subhanallah tanya dikorbankan ku ibu kanggo saha? Kanggo dipikat cinta ku ibu. Semua itu untuk akang. Yes. Ya, Allahu akbar. Tuh. Maka pantas subhanallah punya salah sawias keterangan muniakeun man ahabba syai'a faqad kasura dzikruhu, barang siapa hamba yang mencintai sesuatu, pasti sesuatu yang ibu cintai itu terus dicarioskeun ku ibu. Banyak membicarakannya. Cinta kepada Al-Qur'an bukan hanya dilirik, bukan hanya dilihat, baca Quran subhanallah. Itu bentuk pengorbanan cinta kepada Quran. Lain dijadikan pajangan Quran. Ya, aduh abi mah lebarek muka Quran ieu teh punya. Da Quran ieu teh janten mas kawin teh si akang teh. Oh iya we subhanallah janten koleksi teh Quran teh. Itu dibaca-baca. Dosa. Ya. Nu matak cek primados punya tong make dibikeun ku peralatan salat. Saperangkat alat salat. Da eta mah geus kawajiban ari seluruh umat Islam atau kudu make dijadikeun mahar eta mah. Geus punya. Bahaya lamun mau kena teh dianggo salat, bahaya lamun Quran teh dibaca-baca. Sebenarnya, geus mas kawin mah cukup ku emas 1 kilo, ya. Puguh dipakai perhiasan, hebat. Tanya. Nah, itu. Ini juga nu subhanallah punya orang sok ngikutin artis orang Cigadeng sih. Tanya mas kawinan namun saperangkat alat salat. Subhanallah. Iya. Terus eta mah subhanallah. Makanya pribadi subhanallah punya pami kajalmi anu tos tanya akram dan tawisna piarang punya teh saksi nikah cik udahlah ieu mah punya tong dilebatkeun ka dieu engke we bikeuna eta tong make dibawa kana ijab qabul lah mu kena jeung Quran mah iya make tasbih sagala rupi subhanallah iya komplit teh punya so ibu tos salat subhanallah tara make tasbih wiridan pakai jari kan. Ya sebenarnya tadi anggo ke ibu dosa. Ya, mas kawin kedah dimanfaatkan. Ya. Tak tong kudu gede-gede mas kawin mah sabasoeun. Ade beak harita. Ya. Artos agung teuing subhanallah kata sok dijem deui ku salaki pake modal. Ya. Tos ngabudaya teh di urang reres. Mangga subhanallah punya. Pak teh digantian deui. Oh bahaya. Suhunkeun ku ibu teh tagih da eta mah tos dipasikeun bunya janten naon teh nya. Tuh ijab kabul dina pernikahan itu kan mahar. Dianggo heula mah teh sawios-wios bunya ngan ke pamitos aya hasilna pasikeun deui. Da eta mah mutlak milik saha? Istri. Ya. Pedah luar biasa cinta. Nah cek ibu teh tadi teh harta teh ngagau pikiran punya korbankeun we mas kawin ngedikeun deui we abi mah. Cukup ku cinta abi mah. Teu kudu di mas kawinan. Ya. Namun cenah ciri nu kahiji punya mahabbatullah cintana ka Allah teh. Tadi jelas punya bagi orang cinta karena sesuatu pasti bakal seueur nyarioskeunana. Dicarioskeun mah tiap saat teh. Tak cintana ka Allah cikinten kita naon cirina teh punya. Hiji punya jalmi anu tos mahabbatullah cintana ka Allah teh atiullah. Taat ka saha? Ka Allah. Allah marintahkeun sagala rupi ka urang sadaya taat urang. Siap punya sami'na wa ata'na. Allah punya tuh ngingatkeun ka urang ka kuping ata'na siap ngajalankeunana, siap ngerjakeunana, siap ngadirikeunana.
Cek Allah, aqimis sholat, dirikanlah sholat. Sesibuk apapun punya, tuh dirikan sholat. Rekaayaan fisiknya sehat, rekaayaan punya fisiknya tidak sehat, dirikan tuh sholat. Ya, didinya caranya subhanallah, pamit sehat, biasa sambil duduk. Deres? Nah itu, pamit sehat punya, ngadeg sing tegak. Itu, dirikan sholat. Ya, wa'atu zakah, cek Allah, perintahkan punya, tuh keluarkan zakat. Perhatikan punya fakir miskin, doa pak masakin, pasihkan tuh para agnia, keluarkan. Kumargi eta perintahan sah Allah. Pami ibu lembar terhadap harta yang Allah berikan kepada kita, kemudian sudah masuk nisab, ya. Ibu tengaluarkan subhanallah hartanya, berarti posisi ibu saat itu sedang tidak taat kepada Allah. Ya. Ingkar tuh perbuatannya subhanallah. Anu awalnya subhanallah punya alastu bi rabbikum qalu bala sahidna, yakin yang menjadi Tuhan aku itu Allah. Tapi ketika diperintah subhanallah punya anu aya kaitan harta, kaitan naon punya, oh lebar subhanallah. Ucapan itu berarti bohong. Cek ibu raditu billahi rabba wa bil islami dina, ridho abi di pangerananku Allah. Tapi ketika Allah ngajak ke orang sadaya punya, orang malas melaksanakan ajakan Allah, berarti bohong ridhonya. Atiullah. Ayeuna urang nuju taat ka saha? Ka Allah. Ari ngaos kieu perintahan saha? Allah. Ya, perintahan Allah. Cek ibu mana perintahan Allah punya pun tentu ayatna kaitan sinareng pasalu ahla dikri in kuntum la ta'lamun. Berarti merintahkeun punya urang kedah nyuprih naon? Ilmu cek Allah. Bertanya ka sahabunya, ka ahlinya. Di mana tepat punya untuk bertanya mengenai agama? Nih majelis taklim, nih pengajian seperti ini subhanallah. Bila mana orang tengertos subhanallah punya mengenai keagamaan, misalkan tata cara sholat, zakat dan lain sebagainya, tanyakan. Tuh. Ati Allah, taat ke Allah. Nomor kedua, mukhlis. Naon hartosna? Ikhlas. Salah sawios punya ciri jalmi anu mahabbatullah, cintanya ke Allah ketika melaksanakan perintahan Allah, amal soleh, ibadah ke Allah, kudu dibarengan kunaon? Ikhlas. Ibu ikhlas salina. Ikhlas hadirna. Ikhlas ngalanggahan. Teu aya anu maksana ibu. Kudu dipaksa. Allahumma paksakeun. Kan gitu. Doana teh eta we keur nu ngardul. Allahumma ya. Ikhlas. Da paminta dipaksakeun urang ngaderikeun salat punya cikin kinten pada di mana lahirna ikhlas. Matak sok aya geuningan jalmi anu nyobatkeun mending tong ibadah saeutik teu ikhlas. Justru kalah moal ikhlas-ikhlas eta jelema lamun teu ibadah. Ya. Tong barang bere atuh ari teu ikhlas justru kudu sing gede merena. Hasilnya. Engke ikhlas datang dengan sendirinya. Subhanallah. Sok ibu misalkan subhanallah ku karaoke, mama tingali jam tuh. Udah jam 4. Pan asarna ge ayeuna mah jam 3 kirang, ai mama jam 4 berarti geus naon punya tuh meninggalkan tuh 1 jam. Mengabaikan 1 jam, mengakhirkan 1 jam enggal salat. Ya. Ibu langsung ngambil air wudu subhanallah. Cek sepintas punya emutan anu teu sadar. Oh, kurang dipaksa ku saha? Ku caroge. Tapi ibu tos ngambil naon punya? Wudu subhanallah, pakai mukena peralatan salat punya atribut salat dianggo ku ibu subhanallah, pas Allahu akbar, maka hadir dirinya ikhlasnya. Ya, justru kena dipaksa. Engke bakal hadir.
So, temaksakan mah bade irahe ikhlasna. Sok sepertikan ibu aina calik di subhanallah. Ya, kan 1 jam 2 jam ibu kan tadi misalkan punya jam 5 kali ya. Setengah genap cek ibu. Berarti kan ibu mah 1 jam ya. 1 jam subhanallah. Tingali gek tahiyatul masjid, doa tadi tahiyatul masjid. Ya. Ibu niatan iktikaf. Cobi. Kan lahir ikhlasnya. Cek ibu, alhamdulillah ya Allah. Pasihan kakiatan abi langkung awal lebet ka masjid. Ya. Diteraskeun ke pangaosan ya Allah tanya hilangkan rasa sakit anu aya dina sampean abdi supaya abdi henteu mulak-malik sila. Ya. Ya, kan ikhlas teh Bu. So. Emutan kurang subhanallah. Sok aya nyabe geus bah mending tong ibadah we. Ari teh ikhlas mah. Kalah mual iraha bade ikhlasnya. Kapan mau hadir ikhlasnya? Ya. Justru punya datangnya ikhlas ketika kita beramal soleh melakukan ibadah maka hadir didinya. Pamitos ngaraoskeun nikmat maka itulah ikhlas. Alhamdulillah ya Allah tahajud teh raos, duha teh nikmat, baca Quran teh nikmat, itu ikhlas. Ya. Terasa lezatnya solat, punya lezatnya baca Quran, nikmatnya ibadah, tuh hadir keikhlasannya. Pami ibu henteu husu bade tuang cikira-kira we nya. Semangat henteu tuang. Ya. Ai pas di payunan ya Allah. Tingali jengkol putih asin sambal lengkap. Ya. Untuk kerupuk wae cek ibu teh. Ya, bahkan cek bapak-bapak kan subhanallah sok saraos sok nyari awak eta teh tos nuang jengkol jeung peuteih teh. Tapi da ieu teh cenah nafsu naon. Ya. Bisa nambah deui punya. Kunaon tuh? Hadir tuh punya. Khusuknya. Nikmat tuang teh subhanallah. Dugikeun ka teu kaganggu punya tungkul we. Terus sok punya. Nah contoh seperti kan gitu. Ibadah pamitos naon punya ngaraos nikmat lezat. Oh udah. Itu hadir ikhlasnya. Ya. Baca Quran diganggu ku saha wae subhanallah. Da udah terasa naon punya nikmat. Oh cek ibu teh pameng abi mah hoyong 1 juz terasa. Ya. Pameng abi mah hoyong 1 ain terasa subhanallah. Itu ikhlas. Ternyata punya segala rupi ibadah teh diperintahkan ku Allah tuh kedah dibarengan ku naon ikhlas diperintahkan ku Allah. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisin kata Allah. Ya. Kedah ikhlas ibadah. Salatnya, saumnya, hajinya, punya zakatnya kedah ikhlas. Paminingali keterangan mah kan sadaya gini marintahkeun ikhlas. Salat tadi diaos ku ibu, salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Ya. Dina Ramadan misalkan saum punya ayat kalimat wahtisaban gufira lahu ma taqaddama min damik itu wahtisaban karena Allah. Maksudnya imanan wahtisaban. Ya, iman karena mencari rahmat Allah, ridho Allah, lillahi ta'ala. Haji umroh, lillahi ta'ala. Zakat sagarupi, lillahi ta'ala. Kedua, ciri jalmi anu mahabbatullah teh punya insyaallah cirinya akan tertanam sifat ikhlas dina naon. Nomor katilu kurang selalu dikir ka Allah. Dikir ka Allah.
Dikir hiji bisa menghapus seluruh dosa kesalahan urang. Dua, punya dengan berzikir bisa menenangkan dan membahagiakan hidup kita. Kumargi Allah perintahkan, ya ayyuhalladzina amanudkurullah dzikron katsira wasabbihu bukratan wa asila, kata Allah. Wahai orang-orang yang beriman, dikirlah kepada Allah sebanyak-banyaknya dikir. Surah Allah Subhanahu wa taala. Sabbihu bukratan wa asila, di waktu naon punya pagi, sore dikir ke Allah. Siang, petang dikir ka saha? Ka Allah Subhanahu wa taala. Jaminanana ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Hanya dengan menyebut nama Allah hati menjadi tenang. Hati menjadi tentram. Dikir ka saha? Ka Gusti Allah. Ya. Terus deui tingali dosa dikir bisa menghapus naon punya dosa urang sadaya. Rabbana faghfir lana dunubana wa kaffir anna sayiatina. Ya. Dikir ke Allah. Hadirkan kalimat itu punya kantenan dina waktu ibu salat malam. Rabbana faghfir lana dunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Ya Allah, laras abdi teh salami ngajalankeun hidup teh seueur salah. Ya, seueur salah. Ampuni segala rupi kesalahan abdi ya Allah. Salah ngalangkungan paningali, salah ngalangkungan lisan, penciuman, punya pendengaran. Ampuni ya Allah. Tuh. Dikir kan itu? Dikir punya ke Allah. Coba canak kalimat eta subhanallah karena kehidupan urang sadaya. Baca punya kurang sadaya, insya Allah Allah akan ganti punya kehidupan urang ku kehidupan anu langkung naon punya saya. Dosa dibersihkan ku Allah. Wa kafir anna sayiatina, cek Allah. Ya, dihapus tuh punya. Anu bakal dikenang ke kebaikanana. Terus kasayaan ibu. Kan jarang pemijalmi misalkan punya di menjelang naon punya tadang tawisna udah mendekati kepada kematian, baik-baik subhanallah. Rajin ngawasnya, rajin ibadahnya, rajin silaturahimnya. Coba yang dikenang itu kan kebaikan itu. Padahal punya paminingali waktu oh namanya sabulan. Langsung geletuk punya, tapi enggak dikenang tuh keburukannya. Ya? Lama punya melakukan keburukan subhanallah daripada kebaikan. Tapi ini janji Allah. Orang yang senantiasa dzikir kepada Allah, insya Allah punya kehidupannya akan diganti yang dikenang kebaikannya, bukan hanya keburukan, cek Allah. Toh ternyata reres pada kaamnya. Paminingali sejarah para sahabat, kan lalebat Islam teh geus karolot sahabat teh. Reres. Iwalti Sayyidina Ali kan punya tadang tawisna. Anu ti alit dugikeun ka naon punya tutas muslimah. Selain ti eta mah subhanallah punya. Nu disebutkeun Abu Bakar misalkan punya pernah membunuh, mencuri dan lain sebagainya subhanallah. Ya. Sepertoskeun misalkan punya Umi Maktum tingali punya itu kan usia udah tua. Ketika diingatkan ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ketika minta tawaran kepada Allah, keringanan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, tanya, adakah keringanan subhanallah untuk aku masuk ke masjid, datang ke masjid? Apakah kalian mendengar adzan?" Tuh, cek Rasulullah punya, Ummi Maktum "Na'am ya Rasulullah, aku dengar adzan." Berarti enggak ada keringanan. Walaupun tidak melihat tuh Ummi Maktum, tapi cek Rasulullah tidak diberikan keringanan subhanallah. Orang kan meringankan sendiri. Padahal Rasulullah mengingatkan ke sahabatnya subhanallah tingali punya. Walaupun keadaan tua tidak melihat, nggak ada keringanan. Tanya, pami orang masih nguping suara adzan. Cik pengeras ieu kada kuping ka cijame. Hah? Subhanallah. Saha orangnya yang mendengar suara adzan dari masjid ini datang. Nggak ada keringanan.
Ya, walaupun berjamaah punya kedudukan hukumnya fardu kifayah, coba. Tapi ulah orang misalkan terus berkata, ada fardu kifayah, itunya cukup jadi wakilanku pada KM unggul. Tapi sakit itu. Ari ngaku naon punya muslimah, subhanallah. Karena ini teh baitul naon punya tullah, rumah Allah. Siapa yang memakmurkannya? Orang beriman. Innama ya'muru masajidallah man anabillah wal yaumil akhir walam yahsya ilallah. Tuh cek Allah kan? Iya. Yang berhak memakmurkan rumah Allah itu bukan orang selain orang mukmin, punya. Hanya orang-orang mukmin yang percaya kepada Allah, percaya akan adanya hari kiamat dan selalu mengharap rahmat Allah, itu yang berhak menghidupkan rumah Allah, memakmurkan rumah Allah. Berarti kan orang punya diperintah ku ayat eta. Ya, diperintah ku ayat eta. Kumaha subhanallah bunya tingali umi maktum. Makanya anjeunana tos Rasulullah nguping sapertoskeun gitu bunya tidak ada keringanan. Ya. Lamun Ummu Maktum masih mendengar suara adzan. Maka luar biasa tos nguping bunya tadan tawisna ucapan ti Rasulullah sapertoskeun gitu, Ummi Maktum subhanallah bukan malah lalai. Bukan malah akhir, justru lebih awal. Di sanalah punya ada tuh dalil tentang adzan 2 kali. Nah itu kisahnya Ummi Maktum. Ya, subhanallah. Nah itu. Ya, adzan 2 kali, ya. Misalkan mau di muka jam 3 ya, adzan. Banyak di dia ge sok aya kan, adzan dabuh 3 tenapi setengah 4, ya. Nah itu tuh sawios-wios punya 1 jam menjelang naon punya subuh. Terus deui punya tadan tawisna tina dalil eta, keterangan eta, punya kisah eta aya dina pelaksanaan Jumat. Aya nu Jumat adanya 2 kali punya tadan tawisna. 1 mengingatkan punya tadan tawisna waktu tibanya waktu naon punya duhur tadan tawisna Bu. Maka salat sebelum naon punya tuh. Terus deui punya terus itu adzan ketika khotib sudah naon punya naik. Nah itu tong jantan masea eta mah daya naon punya. Oh, dalilna sadaya. Nah itu kisah punya adzan 2 kali. Ummi Maktum. Nu matak teu aya keringanan. Sok sanaos misalkan kondisi urang teu sepuh, teu ningali tapi masih jelas pangupingna punya. Oh, inilah suara pangaosan misalkan di Asifa, datang. Oh, ini suara adzan, datang. Siap. Alhamdulillah. Dikir ka saha? Ka Allah. Dikir ka Allah. Dosa diampuni sadaya ku Allah. Jiwa menjadi naon punya tenang, insyaallah tuh dikir. Ya, sebut we teras nama Allah. Astagfirullahaladzim. Ya. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Teman-teman umat Islam mah moal kirang tina 100 kali nyebut nama Allah. Moal kirang tina 100. Ya, eta teh sabatu berarti pamisah hari punya 500 kali. Ya. Sampai maghrib, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Ya, 100 kali. La ilaha illallah. Kayak Isya sampai ya, subuh, duhur, asar, berarti umat Islam sehari semalam tidak akan kurang menyebut Allah 500 naon kali. Eta teh minimalna dina wajibna hungkul. Keacan urang subhanallah punya menak sesuatu anu mengagetkan. Terus punya subhanallah. Kayak nikmat alhamdulillah. Tuh. Eta mah neme waktu naon punya salat moal kurang ti 500 naon punya kali urang nyebut nama Allah. Matan alhamdulillah. Urang kan tenang nuju ngaos. Teu aya nu mikiran hutang tenang. Allahu akbar. Ini jangan ya Allah. Da urang keur nyebut saha nama Allah. Ya. Terus ada sekapanya teraskeun sampai langsung komatnya ya siap anu kaopat
Siri jalmi anu mahabbatullah cintana ka Allah teh punya ngagaduhan sifat muhsin. Jalmi anu senantiasa menebarkan kebaikan. Ya, ibu sok ngajarkan ka saya. Ari nu ajak diajak ku ibu sok kumaha sikepna teh. Ibu sok ngajak ka saya, tapi sikap anu diajak ku ibu sok kumaha ka ibu. Acuh. Sok ngabenyengan. Sok nyangka bawel. Si Ece mani carewen ngajak wae da anu mah geus menang hidayah memalpung si diajak rek panghareupna sia ngaji ge. Datang hidayah di mana tadi usahakeun mah? Justru punya kuwasilah ada ajakan, ada geruan, punya tadantaisna ada nasihat itu untuk punya awal menerima hidayah. Pami eta jalmi punya menerima atas ajakannya, menerima atas nasihatnya. Pami cicing wae di imah hidayahna rek di mana? Ayo we wiridan di masjid. Tuh usaha. Ke nunggu ti langit goblok. Ya. Mal mungkin. Deras banyak. Subhanallah. Kan cek Allah ge jemput tuh rezeki teh. Berarti kan kedah aya ikhtiar, aya ngalangkah. Deras banyak. Oh kan nyekel tasbih ge eta teh usaha. Beda. Deras banyak. So. Punya eta teh awal kanggo kenging hidayah. Tapi ibu teh kenging putus asa. Pami aya salah sayos tatangi atana piargi diajak kana kasayan punya tadan tawisna walranana atanapi balasanana sanes menyenangkan, sanes membahagiakan tapi nyeletit. Terang nyeletit. Heueuh nganyerikeun eta teh. Menyakitkan balasanna teh subhanallah. Masih acapang soleh nah hayu we ngajak wae. Manehna lagi ngaji wae ge mesti kene kitu kene. Ya eta teh. Mun kok ieu teh kaluhur. Ya. Mun kos pangsolehna cara malaikat. Oh gitu kan. Diajak teh. Yes. Tah eta teh punya tingali pan baginda Rasul ge sapertoskeun kitu. Dibenyengan, dilempar, dikumaha kan gitu. Ya, pasti ka umatna ge punya moal lepas sapertoskeun kitu. Nah, jalmi anu mahabbatullah mah selalu naon punya ngajak kana ka saya. Terutami ka saha punya nu caket heula keluarga urang, tatangi terdekat, punya sahabat urang, rekan urang ajak urang sadaya. Eta ajak. Lumatak peribados mah salut tuh. Sabaroskeun ka jamaah tablik ya. Ya punten lah. Tok di aya misalkan punya. Itu luar biasa. 10 menit menjelang naon punya? Terus adzan. Ketuk. Assalamualaikum. Tapi kan anu teu nampi mah subhanallah di Cijambe kan tos jangan masalah. Ya, Cijambe jangan masalah. Subhanallah. Sanes ngumpat malaikat punya ajan tos ngantunkeun. Ya. Letnan Kolonel punya kantos janten anggota dewan di Sumedang. Subhanallah. Pas dikotok-kotok itu ka pribados nyerangna. Ajak pribados subhanallah punya anu ngajak ka bapak saha? Naon aing ngampangna ka abi? Subhanallah punya tuh. Mata kurang-kurang jalmi anu teu nampi mah. Ya, subhanallah. Dan dikira saya enggak pernah sholat. Kenapa harus dipaksa ke masjid? Kan saya masih dinas. Ya udah, Pak. Kayaknya mungkin yang ngajak ke bapak itu luar biasa peduli terhadap bapak. Sayang kepada bapak. Kayaknya kalau bapak misalkan belum sempat, ya enggak apa-apa. Jangan marah-marah seperti ini, Pak. Ya. Subhanallah. Ya udah, ya tinggal jawab aja sama bapak. Ya. Oh maaf, insya Allah. Ya. Kalau saya libur kerja, misalkan subhanallah saya hadir ke masjid. Ya. Ini baru pulang. Ya. Saya belum subhanallah mandi, misalkan apa. Itu kan alasan yang masuk akal. Enggak usah marah-marah, Pak. Nah itu. Aya nu dukun bergelut di handap. Tukang bubur diajak kudu berjamaah, da ditangtang gelut eta nu ngajakna. Oh, Pak, subhanallah. Nu matak ngajak kana kasayaan mah kudu kuat sagala rupina. Teras punya diajak gelut siap gelut gitu. Allahu Akbar.
Ulah, ya, kayak riwah polisi ya. Ya, subhanallah. Ya. Kami misalkan memberikan sikap seperti itu, terus tekenging dibalas dari ibunya. Itu. Oh, alhamdulillah. Mudah-mudahan ya Allah sing sadar jalmi anu marah tadi. Bunya jalmi anu diajak ku abi tapi memberikan sikapnya subhanallah punya tidak baik. Berikan ya Allah tanya kesadaran, tanya kesolehan. Itu. Kurang mah doa. Ya. Ulah kurang tuh misalkan punya ya sia terang ngaji mah. Kita bakal ulah nih dipuas-puaskeun teh kenging. Ya, tos we da urang mah kewajibanna ngajak. Dadas we. Ngajak. Anu ngetuk ngalungsurkeun hidayah mah saha? Allah. Kewajiban urang mah tos we ngemutan. Itu muhsin teh, tebarkan kebaikan. Bunya urang selalu mengerjakan kebaikan, bunya tadang tawisna ajak subhanallah orang lain supaya melakukan kebaikan. Itu jalmi anu mahabbatullah. Ya, insyaallah anu terakhir mah mentaati Rasul dan menghidupkan sunnahnya. Insyaallah karena di dieu bade mauludan ningali kamari dina ya. Insyaallah punya engke panginten eta nu ngabahas tentang mentaati Rasul dan menghidupkan sunnahnya mah. Ya, insyaallah moal dibahas ayeuna. Ilok teuing atuh. Teh ya, da geus apal katingali kecapna ge. Alhamdulillah mudah-mudahan ngalangkungan punya ayat tadi surat Ali Imran mengenai punya jalmi anu mahabbatullah cintanya kepada Allah cirina punya ofat tadi nu diuningakeun ke kebados. Mudah-mudahan orang selalu taat punya ketika mentaati Allah harus dibarengi dengan keikhlasan ketulusan semata-mata mencari ridho Allah. Dan mudah-mudahan kita selalu menyebut nama Allah agar kita diberikan ketenangan dan kebahagiaan. Dan yang keempat, mudah-mudahan punya kita menjadi hamba yang baik dan selalu memberikan punya sikap baik kepada manusia lainnya. Amin. Mudah-mudahan Allah memberikan kefahaman, memberikan kemampuan kanggo ngamalkeun dina kehidupan urang sadaya. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hapunten nu kasuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.